Sawarga aya dina handapeun dampal suku indung. Jalma anu budiman nyaeta jalma anu osok ngurus ka indung bapak, ngahormatan indung bapak, ngurus lamun kuburna, ngurus sadidintena. Eta anak-anak anu barudiman. La ilaha illallah, la ilaha La illallah. ilaha illallah, mihna. La ilaha illallah. La Terus. ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pak Kiai Haji Purkonuddin ge ti Pasantren Sabilun Najat sareng ibu sareng putri-putrina ngalongok ibu abdi, Ibu Eha anu nuju wudu repot. Alhamdulillah, wilujeng sumping kelompok abdi, Pak Haji, Bu Haji. Wallah. Wahad. Sok terus. Allahu somad. Lam yalid yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tah, Mi Juju tah, la ilaha Tuh illallah. Mi Juju tuh, Mi Juju. Ibu Eha bin Muhammad Darumi, istri Pak Ujang Muhammad Nuh. Ibu Eha teh menantu Abah Camat Soekarta sareng Ibu Siti Fatmah. Aduh, alhamdulillah, karamat nu sajati eta teh kanggo abdi mah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hatur nuhun ka sadayana anu parantos sarumping. Aduh, kulawargi ti Banten oge sarumping sadayana tebih-tebih. Alhamdulillahirabbil alamin ti Banten. Alhamdulillah, hatur nuhun pisan. Mugi Allah Subhanahu wa taala ngabales ku kasaean ti Gusti anu Maha Suci. Amin ya robbal alamin. Ku abi di video da. Bisa. Thank you very much. Selamat jalan, selamat meluncur dari Waduk Dharma Kuningan. Salam akhir zaman ti Mang Encep Henriana anu nuju ngantos Ratu Adil, urang Sunda baris manggung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.